Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Para wargi, warga Purwakarta, Sabunderan Anak, dinten ieu simkuring ngayakeun acara eta Festival Bambu Etnik tahun 2018. Salah sawios kegiatan anu nampilkeun ciri-ciri tino hasil kerajinan tino bambu. Yen Purwakarta dina dinten ieu teh dipecanten. Yen bambu nu aya di Purwakarta teh sae kanggo dianggo kanu kaperluan tino alat kesenian, tino alat kaulinan barudak lembur. Oge dianggo kanu ibu-ibu anu di dapur ngosok masak. Kukituna ieu janten momentum kanggo kapayuna Purwakarta badhe nyalanggarakeun Festival Bambu anu tahun 2020 kapayun langkung ageung, langkung gebyar, langkung rame. Sakituna yuk urang memole kampung urang sorangan khususnya di Purwakarta, urang dipelihara bambu-bambu nu aya di Purwakarta. Supados kapayun bambu Purwakarta langkung sae, langkung nanjer. Kadituna Purwakarta istimewa, langkung hebat. Tekan tenan produk anu Purwakarta na sasawios tinu ieu kerajinan atanapi hasil eskul ayo branding Purwakarta Pesona Sunda anu tos terkenal di tingkat Jawa Barat oge nasional. Purwakarta dugi kadenget ayeuna teras ngembangkeun potensi promosina pariwisata kaluar bambu. Ayo salah sawios logo kemari hari jadi Purwakarta sareng brandingna tinu bambu. Jadi Purwakarta anu dikelola ku Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Purwakarta terus ngembangkeun potensi-potensi masyarakat inovasina tinu bidang bambu. Hatur nuhun. Sukses kanggo Purwakarta oge para pegiat UMKM-na, para pengrajinna tinu bambu. Kapayun langkung nanjer. Oke, hatur nuhun Ka Embu Bupati Purwakarta anu parantos masihan luang kanggo para pengrajin bambu ngadamel inovasi-inovasi hasil tinu bambu nu aya di Kabupaten Purwakarta. Bahana henteu rumit, bambu eta aya di mana wae. Seueur aya di beberapa kecamatan, aya di Sukasari, di Bojong, Kerapedes, Darangdan. Seueur hampir sadayana kecamatan pasti pagaduhan kebon awina. Kukituna sakali deui ngabing hatur nuhun ka pemerintah Kabupaten Purwakarta oge rojonganana bantosanana dina dinget ieu. Alhamdulillah Purwakarta langkung sae, kapayuna langkung nanjer deui. Nyungkeun pituduh kanggo sadayana, mudah-mudahan sadayana aktivitas di para pengelola bambu, seniman oge pengrajinna biasa ngembangkan inovasi-inovasi terbaruna kanggo Purwakarta langkung istimewa. Hatur nuhun, bila tepi kalidayan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Purwakarta istimewa. Purwakarta jaya dibuat.